Kurasun nepangke nami abdi Agus Mantri Iskandar di kelas 12 IPA hiji tahun ajaran 2020-2021. Abdi bade nyaurkeun cerita pantun anu judulna Lutung Kasarung. Kieu caritana. Kacaturkeun di nagara Pasir Batak anu girang, Rajana Prabu Ageung Tapa pamesuarina anu geulis nitisuari. Kanjeng Raja kagungan putra 7, istri sadayana nyaeta Purba Larang, Purba Endah, Purba Dewata, Purba Kancana, Purba Manik, Purba Leuwih jeung Purba Sari. Kanjeng Raja aya niat bade liren tina kalungguhanana, bade teras ngabagawan, nyernakeun pikir, lajeng badanten sareng prameswari, ngabadantenkeun pingintosanana. Dua nanana sapuk milih si bungsu Purbasari ayu wangi jadi ratu di nagara Pasir Batang anu girang. Putrana anu cikal, Purba Larang, kacida ambekna pedah teka pilih jadi ratu. Boga rasa kalindih ku Purbasari. Purbasari dicarekan beak bersih tului dipoborehan ku keler nahun. Awak jeng mengeta jadi lesreng. Secukup ku sakitu, Purbasari diusir di karaton, disungkurkan ke gunung cupu. Diantarkan ke paman lengser sina cicing di saung butut sisi lamping. Kaceritakan di kahyangan Bulu Minda putra Sunda Ambu nyimpi patepung jeung putri gelis rupana sesemu jeung Sunan Ambu. Jorojoy timbul rasa cintana ka eta putri. Waktu riungan di pasiban kahyangan, Bulu Minda maling-maling netep ibu anu sesemu jeung putri dina impian anata. Kelakuan Bulu Minda dianggap salah. Guru Mina dititah indit kakahyangan, serta kudu kabuana panca tengah. Didinya, Guru Minda baris patepung jeng putri anu sesemu jeng Sunan Ambu. Guru Minda diberi baju lutung, anu kudu dipakai di buana panca tengah, jeng Sunan Ambu. Etateh mengelupa jalan sangkan bisa papanggi jeng putri teha. Guru Minda turun di kahyangan. Nya anjok kahiji leuweung geledegan anu aye di buana panca tengah. Srap baju lutungna dipake. Jreg bae Minda rupa jadi lutung. Lutung lain salutung lutungna, tapi lutung kasarung kulampahna. Nya disebut bae lutung kasarung, urang kacaturkeun deui di nagara Pasir Batang. Purba Larang anu aye nangis jeneng ratu, gawenangan sukan-sukan jeung curak-curak. Hiji mangsa ratu hayang daging lutung tuluy ngajunungan paman lengser nitah aki panyupit ngelah lutung. Henteu talangke paman lengser indit ngajug-jug ka imah aki panyupit nitah ngelah lutung. Aki panyupit indit ka leuweung mawa sumpit jeung pasarna nyorendang kojah si dengdeg poe nya manggihan lutung ka diuk campai godina dahan. Aki panyupit bungahna kaliwat saking. Terus lutung disumpit, tebenang. Disumpit bisa beberapa kali, lutung bisa pisan nyingcetkin pasarna. Pasar hiji getaya nongga gadis-gadis acan. Kerkitu lutung teh ngomong. Sangkan aki panyupit ulah pancumitan baik dimanehna. Sabab moal kabur, malah bakal nurut karena kahayang aki panyupit. Aki panyupit kaget kabina-bina, ngadengnya lutung bisa ngomong. Jerut lutung turun tina tangkal, tuluy nyamperkeun sarta milu ka aki panyumpit. Isukna lutung teh dibawa ka karaton, dipasrahkeun ka Purba Larang. Geus datang kana mangsana dipencit, lutung teuing ku geras. Hese ditawakna. Dikepung ku jalma pirang-pirang, kalah leuncatan ngarusak para boten. Leusi karaton burak-barik burak rakan. Lutung henteu jadi dipencitna. Tidinya, Purba Larang nitah paman lengser, nganterkeun lunun lutung ke gunung cupu. Kerepi baturan putri bungsu Purbasari. Kocap lutung geus aya di gunung cupu, maturan Purbasari anu kerep prihatin. Lutung karunyaeun ningali kaayaan Purbasari. Awak hideung, pakaian rudit, rudag radik, barang dahar sakapanggihna. Sareng dina palukung, sabebek, tapi sorot beda. Ayah semu Sunan Ambu. Rep beting, lutung mampatkeun sirep. Lenggut Purba Sari, kata ranjang tunduk. Les bae, kulem teuing kutibra. Lutung ngagedokkeun salira. Jelep bae ngajeng gelek jadi Guru Minda. Biur ngapung,
jok anjok kakahyangan. Wawartos kajeng ibu Sundan Ambu, palain salin putri Purbasari. Kapalaina ditendun ku Sunan Ambu, biur ngapung jelek ka urut tadi, jadi deui lutung. Isuk-isuk Purbasari ngulisik tuluy hudang, kaget liwat saking ningali kaayaan anu beda. Sare dina katil emas, kasuna tujuh susun, kamana dipapepes, emas berlian panting bulilap, saung butut robah jadi istana muluk mupian. Purbasari dititah mandi di tampen istana anyar, gejebur mandi di luruan sakujer badan, badannya cahayaan katembung deui garisna. Rengse mandi, papakeana oge diganti ku baju benang nyajakeun para bujangga, anu ditunda dina kadangga emas di balai kancana. Ibur salembur eyar sajagat di lamping gunung cupu aya istana ageung, cahayana ngempur munggah murung mugian. Akhirna ka emper-emper ka karaton, Purbalarang datang bedangna, bijil silikna nyian tarakeh pikeun nganyanya di Purbasari. Purbasari dititah ngabendung walungan, keur malak lebah leuwi baranang siang. Eta bendungan kurung geus anggeus sapeuting, lamun tecumpon Purbasari baris ditugel jangga. Ngedengnya parentah kitu, Purbasari bati sedih, datang peutingan ukur bisa gulang-guling. Lutung metakeun sirepna, Purbasari sare tibra, lutung musjamedi nanada kasunan Ambu. Menta sangkan leuwi baranang siang di bendung, isukna isuk-isuk pisan sumebar beja, yen leuwi baranang siang geus di bendung. Aya nu nepikeun eta beja ka karaton, tekungsi lila harita, Purbararang jeung adi-adina anu lima arindit rek marak ka leuwi barang nang siang. Diiring ku meh sakabeh panggesih karaton, ditemak ku pirang-pirang rahaya dari marawa pakakas pikeun marak. Di harita, Purbararang ngayakeun rupa-rupa tarekah sangkan bisa nyingkahkeun Purbasari, tuluy ngajak rupa-rupa sayembara anu sakirana moal bisa katedunan ku Purbasari. Purbasari diajak palus-palus ngahuma, palus-alus bebenangan ninun, pangenah-ngenah kaolahan, nepi ka palus-alus awak, kabeh Purbasari anu unggul, lantaran dibantuan ku Lutung Kasarung. Waktu sayembara pakasep-kasep kabogo, Purbasari eleh, rek ditugel jangga pisan, Lutung Kasarung morosotkeun baju lutungna, janggele jadi satria anu kasep hese taningana, sarta ngaku kabogo Purbasari. Purbasari unggul, minangka hadiahna Purbasari ngadek raja. Ari Purbalarang kudu daek ditugel jangga, Purbalarang cerik bari nyembah acong-acongan. Dasar Purbasari gede hampura ulas asih, Purbalarang dihampura tetulus di umpatina. Ayeuna anu ngahayuh pasir batang geus melenah, haprabon geus kacangking ku nuboga hakna. Sakutuai nu bisa abdi sampaikeun, mohon maaf bila ada kesalahan, hatur nuhun.